doi, eh ngapura leng doi. Tu. Set. Batin dak. Ya, dilanjut ya teman-teman. Ini menjelang sore. Siang menjelang sore. Set. Sip. Spread.
Ini mah beureum euy teh galeuna. Serat merah. Ya, asalnya betul kumaha di euy teh di dieu kana temeteran. Set. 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 Sip. Ya tadusna jeung papan mah haja euy. Sabar hayangan ieu mah. Hayang engke simpangan ka rumah euy. Sabar hayangan. Jang tutup sumur. Moal. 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 Moal henteu. Hmm. Halusna euy. Menang sisirihan. Set lah. Sip.